Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun pamirsa, wilujeng patepang sareng simkuring Eva Farida ti Kabupaten Bogor. Simkuring bade maca prosa mini karya Ari Andriansah anu judulna Hujan Beuki Ngarepan. Wilujeng nyakseni. Lengkah duanana anjog di alun-alun. Reureuh handapeun akasia. Kamana deui urang neangan piwelas, Kang? Ceuk pamajikanana. Manehna teu nembal, kalah mangpengkeun teuteup ka jauhna. Kana wangunan-wangunan kosong, kana ngembatna jalan molongpong, kana simpena dayeuh nu haroong. Ret kana plastik pangundangan, taya sakencring-kencring acan. Ngarahuh mengkek kebek rarasaan. Beuteung duanana ngurubung. Angin ngahiur marengan cukclakna hujan. Lengkah duanana anjog di halte beus. Reg motor eureun, lalaki ngabonceng budak. Nyampoyong, batuk ohek-ohekan. Bapak, budak rawah-riwih. Manehna nyamperkeun. Song botol cinginum. Ditampanan tuluy dileguk. Nuhun, ceuk lalaki bari mikeun deui botol. Karasa leungeun lalaki nyongkam. Teu lila biur indit. Mun aya keneh pantaran kitu budak urang teh, Kang. Pamajikanna nyusutan cipanon. Manehna angger teu nembal, ngahneng. Beungeut budakna nembongan dina kerepna hujan. Lamunanana kagebah. Aya awewe tengah tubuh ngarongheap. Ngehkeh batuk. Luut leet kesang. Manehna gap kana botol cinginum. Kosong. Hujan tulun nerepan. Waktu nungtut mungkir lir akasia nu pugur. Lengkah duanana anjog di emper toko. Hayang mulang ka lembur, Kang. Pamajikanana humarurung. Teu eureun ngehkeh. Gumalingging. Goledag kana lahunanana. Manehna heman ngusapan. Beuteung duanana ngurubug. Kalangkang sarakan tilem dina riak cileunca. Manehna jegoh batuk ngaregeh. Angin lohong ngajarumat rarangsak pakean. Hawar-hawar sora ambulan ti jauhna. Dayeuh beuki simpe. Hujan beuki ngerepan. Sakitu anu kapihatur, hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.